jelema di bere dalail ku hiji kiai bebejala ka kiai hakikat mama kulan abdi ieu geus ijazah dalail di kiai anu haju kuari dibaca bae ku abdi asada teu ngareunaan ulah dibaca ku sia ulah cak mama ulah ieu cenah geus ijazah makane ijazahna ijazah wajib kajeun ijazah wajib tinggalkeun edan sia maca dalail teh lain nikmat malah puyeng atuh tinggalkeun aja kudu ku baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina eta bae sia mah lantaran percaya aja kiyaina kiai hakikat tinggalkeunlah dalail kuari dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nanya deui ka guruna ka guru hakikat teh tah anu dianggap hebat kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sabara ulah loba-loba tujuh bae sitik amat sih kana hayang kene dia 11 kiai hayang kena 40 hiji kiai hayang kena enggak edan sia ke edan Allahumma sholli itu bagus assalamualaikum waalaikumsalam kiai cenah ieu kaganggu kunaon tadina ieu ngawiri dua kiah oh mabok wakiah pejore eta jelema mabok wakiah ieu ge jore mabok dalail masa mabok sholawat jeung Quran moal ngamabokeun moal kajeng kukuma geus jamin pandalail teh solawat Al-Qur'an teh kalamullah moal aya anu edan ku maca Qur'an moal aya anu edan ku maca solawat edan maca Qur'an edan maca solawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema eta edan Qur'an ari ieu mah edan walahwa weuleuh lain Qur'an dirina kosong teh ngan kebenaran keur maca Qur'an ulah disalahkeun Qur'an moal Qur'an mah tah nu nyahuan mah kajen teuing itu dalail tinggal dalail lain teu bagus dalail teu cocok jeung dirina begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad encan kebel macana teu kebel bebeja kiai ku ngeunaheun-ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang jam macanangan tujuh hooh sebab diri siapa caru ayah maca dalail dalail mah kudu kontinu poe Jumat poe Sabtu poe Minggu bang awas ya dikutuk ku sahibu dalail mun teu dibaca awas saja lama nu geus kabiasakeun maca mantak aya dua tahap dalail teh mun teu dibaca etalah didoakeun bakalna kadeuleuna walah wah weuleuh lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang bahaya kos hizib ripai kos hizib nasor sing hade teteh kos karar itu termasuk dalail geus ieu mah ringan-ringan bae mun urang neuk hayang sugih maca waqiat teh kudu jeung doa-doana lamun jeung doana ijazah kosong ngaranna aya doana bebari teh mah doa kos kitu mah nu penting mah urang mah asal deukeus baca waqiat engke ge sugih sorangan ji atuh ulah haju ngadadak kakara ge tilu maca waqiat haju hayang sugih bae tikuari maca na waki asal nemesare baca asal nemesare ke 5-10 tahun karasa oh jaheng ngenahin nikmat jasa mantep mun dagang maju dagang na mun tani maju tani na atawa urang kukumahage dijamin beges ku Allah eta urang teh istiqomah na na iya wirid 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 solawat nu mana nu ngenahin ka urang ketika urang ngeunaheun didinyalah aya kaunggulan-kaunggulan. Geus ieu awak urang wadah masjid wadah gunung-gunung itu wadah waktu ge wadah wiridan ge wadah kamulyaan jeung darajat urang di mana urang keur pasna eta didinya keur dibere kanikmatan. Urang ayeuna wirid kapasrahan urang ka Allah masrahkeun diri ka Allah wiridna teu hayang nanaon ketika mata ceuli irung dipasrahkeun ka Gusti Allah asa lain urang asa Allah bae urang teh asa didiukeun dilempangkeun asa urang dikicupkeun didengekeun ku Allah engke bakal dibere ngeunaheun ku Allah tret poho ngeunaheun zikir ge la ilaha illallah asa di mana nikmat kan eta hayang terulang deui hese hese kapasrahan urang nu pol di nolkeun sama sekali ngak nolkeun diri urang teu sambarangan.